Gubernur Jawa Barat ayeuna cek kuring mah nya bom bahaya eta jelema teh. Paul Cerita realita membuka tabir kehidupan, ilusi dan mimpi di dunia yang dianggap nyata. Bersama Semesta Ruang Kosong. Mangkarna kumaha sehat? alhamdulillah sehat we. Kumaha sawangsulna we sehat bom. Aya naon ka dieu ye? Muni asa raruas kieu. Tumben-tumbenan. Ya tadi teh aya pimaksuden ieu teh mangkarna pedah kamari kuring jeung si Bom teh ya keur cerita-cerita. Tadi akhir cerita teh si Bom nanyakeun hakikatna sasajen menurut pandangan leluhur urang nyaeta orang Sunda. Jujur kuring ya can paham sih mangkarna ya bareto abah nyarita can tuntas kusabab abah geus maot. Jadi kuring ya bingung ngajelaskeun ka si Bom da kuring oge can paham. Kuring inget pesan abah, lamun hayang paham tentang makna hakikat sasajen menurut leluhur orang Sunda ya kamangkarna we bisi isukan butuh sok tanyakeun. Tah mangkana kuring jeung si Bom ka dieu. Jadi maksud tujuan kuring jeung si Bom teh eta ek nanyakeun hakikatna sasajen menurut leluhur Sunda. Oh jadi gitu. Insya Allah keku kuring dijelaskan. Sainget kuring meureunnya we da masalahna abah nyaneh baheula nyaritakeun tentang sasajen teh lain saukur ayeuna diinget wungkul, tapi kudu diaplikasikeun dina kahirupan sehari-hari. Nya kuring ge paham mangkarna anu penting mah kuring meureunnya jeung si Bom punya pengalaman pengetahuan baru tentang hakikatna sasajen. Masalahna di zaman kuring ayeuna kan geus eueuh tradisi eta teh. Jadi kuring jeung si Bom gen penasaran. Ya Bom, kumaha? Nya mangkarna memang tujuan kuring teh hayang paham tentang sasajen. Tapi aya nu leuwih penting selain eta. Kuring masih kene penasaran yo. Kuring hayang apa pendapat ti mangkarna tentang KDM mangkarna anu kurame teh ningan ayeuna. Astagfirullahaladzim, dulung eta nyane masih kene boga penasaran tentang masalah KDM. Aduh nyane Bom. He jujur kuring masih kene penasaran. Mangkana ayeuna hayang nanya ka mangkarna kumaha pendapat manehanana tentang KDM. Nya bisi we pendapat mangkarna beda jeung urang-urang we. Kela gening teh mana jadi beda. Kan tadi awal ek nanyakeun hakikatna tentang sasajen. Tapi ku ayeuna jadi malah nanyakeun tentang KDM. Kumaha ieu caritana? Teuing eta si Bom tuh mararagu pisan. Kan ti awal ge niatna ek nanyakeun tentang sasajen. Tapi ieu kalah malah KDM ditanyakeun deui. Kan kamari geus dibahas masalah KDM. Ayeuna geus nanya deui masalah KDM. Kumaha sih nya teh Bom? Kuring can puas we euy. Hayang apa ieu ti mangkarna? Kumaha pendapatna? Ya itulah karunya bisi penasaran maneh engke malah jadi bumerang. Kitu bisa sare. Ya itu sok mangkarna kumaha pendapat mangkarna tentang KDM, tentang kepemimpinan KDM di Jawa Barat. Aduh, ilga tuh, ayo maneh penasaran mah Bom. Oke,
pendapat kuring tentang KDM Gubernur Jawa Barat ayeuna cek kuring mah nya bom bahaya eta jelema teh paur. Wajib bahaya kumaha emang karena tuh kan beda pendapat Mang Karna mah. Coba jelaskan Mang Karna bahaya di mana eta KDM. Kela ulah waka salah persepsi cing. Ayeuna tanyakeun heula sing puguh ka Mang Karna. Uang dangukeun penjelasan Mang Karna kunaon nyebutkeun bahaya ayeuna dipimpin ku KDM. Oh, ada puguh deui kan bahaya, berarti kan ari bahaya makan urang kudu hati-hati. Tapi kita euy, sok Mang Karna kumaha jelaskeun kunaon Mang Karna wani-wani nyebutkeun bahaya dipimpin ku KDM. Oke, kuring dijelaskeun nya bom bahayana dipimpin ku KDM kumaha. Aya 3 golongan jelema ketika dipimpin ku KDM ayeuna. Nu kahiji jelema jahat, nu kadua jelema anu bener-bener pro ka KDM, nu katilu jelema anu ngagantungkeun harapanana ka KDM. Wajib kok tepikeun ka aya 3 golongan kitu Mang Karna. Sok kumaha jelaskeun eta maksudna. Ragapkeun penjelasan kuringnya bom supaya maneh teh salah paham. Nu kahiji nyaeta jelema jahat. Bahayana KDM yang jelema nu jahat nyaeta jelema nu jahat eta moal bisa sangeunana ayeuna ngalengkah sakumaha karep kahayang manehanana ngatur ke pemerintahan. Kusabab pemerintahan geus diatur dengan bijaksana ku KDM. Nu kadua jelema nu pro ka KDM. Jelema nu pro mah pasti bakal ngabantu pagawean KDM kumaha carana. Nu katilu jelema nu ngagantungkeun harapan ka KDM. Da ieu ge sarua bahaya. Kumaha? KDM teh jelema tungku tempat kaluluputan, tangga tempat kalelepatan. Jadi KDM teh masih kene bisa ngalakukeun bener jeung salah, poho ataupun hilap. Jadi ketika jelema anu ngagantungkeun harapanana ke KDM anu padag, ketika KDM ngajieun kasalahan, bahayana jeung manehanana jadi bumerang. Bumerangna kumaha? Manehanana bakalan nyeri hate ketika KDM ngajieun kasalahan. Nu kadua, KDM kan berehan. Nya sok nulung kanu butuh, sok nalang kanu susah, ngajahit kanu titeulem, ngaudangkeun kanu sare, napa kanu poho. Nu utamana ketika KDM masuk nulung malah dijadikan kesempatan ku jelema-jelema nu ngagantungkeun harapan ke KDM hayang selalu dibantu. Sedangkan KDM ngabantu teh kanu memang bener-bener ngabutuhkeun bantuan manehanana. Lain jang nu pura-pura ungkul ngan saukur leungeunna nampan jeung nampan minta bantuan ti orang lain. Tah maksud kuring bahayana dipimpin ku KDM teh kadinya. Wajib kuring geus ruas tadi makarna beda makarna pendapatna beda. Ternyata pendapatna lah sarua-rua keneh we kamari basekur sueuh nyarita. Nya makarna da kan sifat jelema kan beda-bedanya, terus tanggapan jelema beda-beda tentang kepemimpinan KDM anu ayeuna. Nya da jelema mah kitu, aya nu pro, aya nu kontra. Kamari pengen sueuh ngobrol, ya arana alam dunya da alam rame. Ya gitu dah ya alam dunya mah memang alam rame, tapi da senina eta
Ya Allah nyiptakeun urang teh supaya aya senian. Ya aya nu pro, aya nu kontra, jadi wajar. Namun teu kitu meureun sepi alam dunia. Wah, Bom geus teu penasaran maneh tentang KDM. Oke lah, meureun diperjelas ku kuring nya. Punten ya Makarna. Jadi memang bener bahaya bagi penjahatnya, manehanana bingung ayeuna neangan colongeun ti mana ketika ayeuna keuangan diatur secara spesifik ku KDM. Terus ayeuna nu pro ka KDM ya pasti dan ningali kebijakan KDM beda ti pemimpin nu sejen. Jadi ketika aya kebijakan nu memang manfaatna jang rakyat aya ya pasti didukung, moal henteu. Terus anu katilu kagantungkeun semua permasalahan manehanana ka KDM. Loba sih nu kitu. Ya loba nu pura-pura datang teu boga nanaon. Ya tujuanna mah sama, hayang dibantu. Eta nu leuwih bahaya mah. Ketika manehanana ya menggantungkan harapanana ke KDM, terus KDM sibuk ataupun tidak bisa gitunya membantu manehanana, ataupun KDM tahu bahwa manehanana teh teu perlu dibantu sebenarnya mah da mampu. Apaleun KDM manehanana pura-pura. Nu hayang ke kumaha bakal malik jelema nu kitu mah malik ngegel. Komo deui teu dibantu. Wah, nu hayang ke manehanana berkuar-kuar di sosial media ngajieun berita anu buruk tentang KDM. Jadi nu intina mah nya kieu Bom. Meureun ayeuna mah nya pembahasan balik deui ka nu kamari. Enak nu penting mah pikirkeun we kasalamatan diri urang supaya urang hirup teh bisa manfaat yang orang lain. Daripada ayeuna kudu hayo mikirkeun batur. Keun ayeuna mah percayakeun we ka KDM mimpin Jawa Barat. Ya semoga KDM terus amanah, mampu mengembalikan jati diri orang Sunda di Jawa Barat dan mampu membangkitkan Jawa Barat lebih baik daripada yang dulu. Tah, mending kitu Bom. Daripada orang pusing-pusing mikirkeun batur. Pasadu alang pusikum, saksian we diri sorangan, tong teh nyaksian batur. Nu aya mun urang sering nyaksian batur, malah kotor hate urang. Iya Mongkorna, nuhun pisan penjelasanana.